Bismillahirrahmanirrahim. Liridho illahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa li karomati awliya ilah wa li ma'unati ulama ilah wa nakhusuhususan ila mu'alif hadal kitab wa mu'asis hadal ma'ahad abi abah dibari wa umi wa jami masyaikhina khususan masyaikh Lirboyo, masyaikh Hurdoyo, masyaikh Banten wa liman hukun alaina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Bismillahirrahmanirrahim. Summa sadisu nuli utawi fardu anu kagenep iku as-sujudu sujud. Alal jabhati inget ta'ar batu ma'akas pisain ing dalam sartana ngabukakeun perkara minha saking jabhah. Haisula udro ing dalam sakirana ora ono udur iku maujud. Wa ala batni kafaihi lan inget jerone dampal panangane wong. Wa ala rukbatai lan inget dengkul lorone wong atanapi musolli. Wala atropi butuni asobi qodamahi inget tungtung piro-piro jerona jari pirang-pirang dampal sampeane musolli. Marota ini kalawan dua balikan bikuli rokaatin. Wa innama adahuma pasti ngitung musannif ing sujud loro ruknan wahidan ing rukun hiji litilhad karena akurna sujud loro. Wasabi'u utawi anu katujuh iku aljulusu calik baena sajdataini ing dalam antara sujud loro. Fi kulli raqatin ing dalam saben-saben rakaat. Wa hadza utawi iki sabe atau aljulus iku sabi'ul furudi kaping pitune pirang-pirang fardu. Wa yajibulan wajib opo ala yaksida nyento ora neja ieu musolli birokaatin kalawan birokih kalawan cengkatna musolli minas sujud di saking sujud goerohu ing liyane julus. Fala rofa amang kalamun ngangkatkeun musolli linahwi syaukatin krono padane duri atanapi cucuk asobah tukang menani ieu syaukah ing musolli adau maka ngabalikan ieu musolli ing julus wa ala yutawilahu lan yento ora manjangkeun sapa musolli ing sujud ora manjangkeun ieu musolli ing sujud walal i'tidala wa ala yutawilahu walal i'tidala ora ing i'tidal li annahuma karena satune julus jeung i'tidal iku syuri'a dan lakukeun ieu julus jeung i'tidal lil pasli karena misah antara dua sujud la lidzataihima ora karena datna julus jeung i'tidal. Jadi julus jeung i'tidal teh syuri'a lil fasli la lidzataihima ora karena datna julus jeung i'tidal. Fakana mangka ono ieu julus jeung i'tidal iku qashiraini rukun pendek karone. Fa in tawala mangka lamun manjangkeun ieu wong ahadahuma ing salah sawijina julus jeung i'tidal poko zikrihi ing dalam saluhureun dikirna ahad al masyru'i kang den lakukeun ing dalam ahad qadrul fatihati kalawan kira-kira Fatihah fil i'tidal ing dalam i'tidal. Wa aqol litasawudi lan kira-kira ne wa aqol tasawud lan kira leuwih kidikna tahiyat fil julusi ing dalam lungguh. Ami dan hale neja aliman hale weruh batalat mangka batal opo salatuhu salatna wong. Wayat ma'inulan tumakninah ya musolli wujuban fil kulli
minas sajdataini tegasna saking sujud loro wal julusi bainahuma ing dalam antaranya sajdataini. Wayap aluan migawi ieu musolli bakir rakaati ing sakekeri ne pirang-pirang rakaat kadzalika hale kaya mangkon mazkur ay mislil mazkuri padane kang den tuturkeun minal Fatihati wa ma ba'daha ing dalam sawise Fatihah. Wa tasyahudul awalu utawi tahiyat awal wa qu'udu lan lungguh ing dalam tahiyat awal kullun minhuma tegasna utai sakabeh minhuma saking tasyahud awal jeung qu'ud iku sunnatun dijabri maka bisa ditambalna tasyahud awal jeung qu'ud bisujud waruknu utai rukun iku la yujbaru ora bisa digantian ya rukun bihi kalawan sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna nu ngarang ieu kitab bade ngajelaskeun rukun atau fardu salat anu kalima sabada kamari anu kaopat atos nyaeta ruku jeung tumakninah. Jadi dina ieu kitab tumakninah jeung ruku dihitung hiji rukun. Berarti tumakninah sanes rukun anu mandiri tapi perkara anu jadi sifatna ruku. Itu janten rukun anu mustaqil. Anu kalima rukun atanapi fardu salat i'tidal. Naon hartosna i'tidal? Ya, i'tidal teh dina sapalih kitab di ta'rifan ayyauda ar-raqi'u ila ma kana alaihi qabla ruku'ihi. Balikna jalmi anu ruku kana kaayaan samemeh rukuna. Jadi lamun samemeh rukuna teh ngadeg berarti i'tidal teh ngadeg. Lamun samemeh ruku nate calik berarti i'tidal nate calik. Eta ta'rifna i'tidal. Jadi lamun samemeh ruku nate ngadeg i'tidal teh ngadeg sabada ruku. Maka di dieu dijelaskeun dina ieu kitab maksudna i'tidal teh balikna musolli kana kaayaan samemeh rukuna. Samemeh rukuna teh naon ngadeg nya berarti ngadeg eta disebut i'tidal. Samemeh ruku teh calik berarti calik na sabada ruku disebut i'tidal ngadeg ajeg. Wayat ma'inu teras kerah tumakninah pihi dina i'tidal wujuban wajib. Jadi tumakninah cicing sabada robah sehingga misahkeun antara sabada ruku jeung rek sujud cicing kira-kira maca subhanallah dina i'tidal hukumna wajib. Jadi wajibu al-i'tidal berarti i'tidal wal julusu jeung calik di antara dua sujud wa tumakninatu oge tumakninah dina i'tidal jeung tumakninah ya. Ulangi deui i'tidal jeung calik di antara dua sujud oge tumakninah dina i'tidal tumakninah dina calik di antara dua sujud hukumna wajib. Cenah ieu mah salatna salat sunat walau fi nafli sarjan salat sunat misal qobliyah atau sholat tahajud tetap dina sholat sunat ketika lebet melakukan sholat supaya sah sholatna wajib i'tidal wajib calik di antara dua sujud jeung tumakninah cicing sabada robah. Tos eta anu kalima. Anu kagenep salah sawios rukun dina sholat teh sujud. Anu mana sujud teh termasuk salah sawios rukun anu paling penting. Aya keterangan nya pangmulya-mulyana pang abdol jalmi teh ketika jalmi keur sujud waktu ijabah. Sujud kana naon? Sujudna kana ta'ar. Bari ngabukakeun sapalih ta'arna. Ulah duikeun ka lamun sujud teh mah kahalangan ku kopeah sehingga sujudna kana kopeah teu kana ta'ar. Atau sujudna teh kana taneuh misalnya eta henteu kengeng. Kana taneuh maksudna kana kesik anu lembutnya. Ulangi deui. Sujud teh kana ta'ar. Ta'ar teh berarti naon tah? Bahasa Jawana mah batuk. Nya batuk. Bahasa Jawana. Ma'akas bisain bari ngabukakeun sapalih ta'ar. Sakira-kira teu aya udur. Nya upami aya udur mah misalna luka ya luka anu parah ta'arna nya teu naon. Jadi hiji nya sujud teh kana ta'ar, terus sujud teh kana bagian jerona
dampal panangan oge sujud teh kana tuur 2 oge sujud teh kana tungtung jari sampean anu belah jerona ditikalkeun sabaraha kali sujudna marrotaini 2 kali dina setiap rakaat. Rakaat kahiji sujud 2 kali, rakaat kedua sujud 2 kali, katilu kaopat sami. Ta eta sujud 2 kali setiap rakaat ku nu ngaran ieu kitab ku musonif dietang sarukun. Naon margina? Henteu sugan kieu kagenep sujud kahiji, katujuh sujud kadua, henteu dihitung hiji. Naon margina? Margi 2 kali sujud teh bentukna sami nya. Itihad eta keneh bentukna. Tah, supaya lebih luas dina masalah sujud ya. Tadi dia dijelaskan definisi sujud. Hartosna sujud cek bahasa al-khudu DPDP wa tadzalul ngarendahkeun. Rendah diri ngarendahkeun. Sedengkeun sujud cek agama paantolna ta'ar musolli nya, ta'ar musolli jeung anggota nu sejenna kana tempat salatna. Di lamun tempat salatna taneuh berarti kana taneuh. Kana kasur, kana karpet berarti sujudna kana kasur atau karpet. Sakuma eta nutos dijadikeun ta'rif ku seseueurna ulama. Nah, cek sapali ulama nu dimaksud sujud teh adalah wad'u jami'il a'do asab'ah, nyimpen anggota sujud anu 7 nya. Kan anggota sujud teh 7. Sakuma nu dijelaskeun nya. Dina kitab Dailur Roja syarat sujud teh nya ayat 7 urang mengkol heula syaratna sujud teh ayat 7 hiji sujud kedah kana 7 anggota. Mana 7 anggota teh? 7 anggota teh nu kahiji ta'ar, anu kadua nya sapalih anggota sujud teh ayat 7 nu kahiji ta'ar, anu kadua sapalih ieu dampal panangan 2 berarti 3 tah. Anu kaopat kalima nya sapalih tuur katuhu jeung tuur kenca. Genep anu 5 nya, anu kagenep sareng ka7 berarti batina jari-jari kaki eta. Jadi nempelkeun anggota sujud anu 7 kana tempat sujud eta disebut sujud. Wad ujamiil a'do asab'ah. Menurut sapali ulama hartina sujud teh netepkeun sakabeh anggota sujud anu 7. Tadina sujud teh aya syaratna supaya sah sujud. Syaratna teh nu kahiji kedah sujud kana 7 anggota. Nu kadua ta'arna kedah dibuka. Nu kedah dibuka teh ta'ar unggul. Pemitur mah malah ulah dibuka. Sabab lamun dibuka bisa ngabatalkeun. Anu katilu syarat teh beratna mastaka dilepaskeun. Jadi ulah dikeun ka sujud ditahan. Sehingga lamun dikira-kirakeun urang sujud kana kapas eta kedah rata. Jadi ngalepaskeun beratna mastaka ulah ditahan. Nu kaopat syaratna 7 sujud teh ketika turun memang tujuanna yang sujud. Lamun ayeuna urang turun tina i'tidal kahanap maksudna kana rek nyingkirkeun orai misalna eta henteu sah sujudna. Jadi ulah aya tujuan kana salian sujud. Syarat anu kalima ulah sujud kana perkara anu robah ku robahna. Misal sorban. Ya sorban termasuk perkara anu robah ku robahna musolli. Teu kenging sujud kana sorban. Anu terakhir syaratna sujud teh anggota anu hanap bujur dikaluhurkeun, anggota anu luhur mastaka dikahanapkeun. Nya berarti lamun ayeuna urang sujud kana bangku sehingga rata nya henteu kaluhur bujur jeung naon ta'ar teh rata. Ya berarti henteu cekap. Jadi anggota hanap kedah dikaluhurkeun bujur, anggota luhur kedah dikahanapkeun. Eta sapalihna penjelasan masalah sujud gitu. Jadi ulangi deui hartosna sujud ceuk agama paantolna ta'ar musolli kana tempat salatna. Eta anu dijadikeun tarif ku seseueurna ulama. Tapi ceuk sawarehna nya hartona sujud teh netepkeun sakabeh anggota sujud anu 7. Terus anu ka-7 beres sujud al julusu baina sajdataini. Rukun anu ka-7na kedah calik di antara 2 sujud. Sujud pertama, sujud kedua dipisah ku calik. Calikna bari tumaknina.
calik nate apakah dina setiap rakaat apa rakaat kahiji unggul? Fi kulli rakaatin dina setiap rakaat. Rakaat kahiji, rakaat kedua, lamun tilu, rakaat katilu, kaopat kedah aya calik di antara dua sujud. Tah calik di antara dua sujud teh fardu anu katujuh. Fardu anu katujuh. Karena julus atau calik teh rukun salat berarti wajib. Ketika musolli cengkat tina sujud wajib ulah niat karena salian calik. Berarti lamun ayeuna urang sujud nya. Tah supaya sah calikna ketika bade calik teh niat urang memang rek calik sabada sujud. Ulah niat tu sejen. Berarti falau rafa'a linahu syauqatin lamun ayeuna jalmi sujud. Nuju sujud cengkat karena aya anu nojos misalnya. Atau aya cucuk nya sehingga otomatis cengkat tina sujudna karena aya duri karena aya cucuk anu nojos ka manehanana maka eta calikna henteu sah berarti kedah dibalikan di kana sujud tah neme calik tah calik tina sujud teh ulah aya niat salian calik nya misal niat anu sejen teu kenging teras wa alla yutawilahu walal i'tidal sujud calik di antara dua sujud jeung i'tidal teh ulah dipanjangkeun. Jadi jalmi anu salat teu kenging ngalamikeun manyangkeun kana calik di antara dua sujud jeung i'tidal. Nah, karena calik jeung i'tidal teh dilakukeun lil pasli eta mah kanggo misah. Seperti calik kanggo misah antara sujud pertama jeung sujud kedua. Atau ruku nya i'tidal teh dilakukeun untuk memisah antara ruku jeung sujud, dipisah ku i'tidal. Jadi sanes datna calik jeung i'tidal diparentahkeun calik jeung i'tidal teh sanes karena datna tapi karena untuk memisah antara sujud jeung sujud calik teh upami i'tidal supaya misah antara ruku jeung sujud jelin karena datna karena tujuanana calik jeung i'tidal teh lain karena datna tapi untuk memisah pakana qosiro ini maka disebutna rukun qosir rukun pendek karena rukun pendek maka bahasa nu disyariatkeunana oge nya khusus naon dina i'tidal disunatkeun maca sah ketika cengkat tina ruku sami Allahu liman hamidah Allahu akbar maca robbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amasyita min syai'in ba'du ya min syai'in ba'du upami dina calik di antara dua sujud maca dikir anu diparentahkeun teh robbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu'ani sakitu anu dijelaskeun itba ka Kangjeng Rasul dina hadis nya bacaan wirid dina calik jeung i'tidal teh sakitu tah disebatna rukun qosir berarti kana rukun qosir ulah lami teuing da rukun qosir sehingga pa intawal ahadahuma lamun ayeuna musolli ngalilakeun i'tidal atau ngalilakeun calik di atas dikir anu diparentahkeun sehingga nya lilana i'tidal teh duikeun ka kira-kira maca Fatihah atanapi lilana calik teh duikeun ka kira-kira maca tahiyat pan eta meureunnan di atas dikir anu disyariatkeun bari ngahaja, bari apa teu kengengna batalat salatu batal salatna. Ya, kecuali dina ruku. Ya ruku mah misal bade sajam, bade 2 jam. Atanapi dina sujud bade sajam, bade 2 jam. Atanapi dina tahiyat akhir sugan maca doa naon. Saperos kapungkur sahabat Abu Bakar biasa salatnya jam 4:30 misal, kaluar teh jam 8 siang, jam 10 siang, karena naon? Karena betah dina lebet salat. Ta eta teh dina rukun tawil mamanga, terutama dina sujud. Upami dina rukun qosir mah nyaeta i'tidal, ulah ngaleuwihan tina dikir biasana. Upami dina calik sami deui, ulah ngaleuwihan tina dikir biasana. Lamun ngaleuwihan dina i'tidal ngaleuwihan kira-kira maca Fatihah, dina calik ngaleuwihan kira-kira tahiyat, aqallut tasyahud, bari amidan aliman maka batal salatna, batal tepana. Tapi upami ningali kana perbandingan anu sanes mah nya memang eta teh ihtilaf ulama.
cek sapalih ulama mah wahtaro kasiruna kau nahu tawilan. Saur sapalih ulama nya tapi tetap urang mah lamun hati-hati mending milih karena rukun qasir. Ngan susurna ulama berpendapat tidak termasuk rukun tawil. Berarti lamun naon dina i'tidal dilamikeun ngalihan maca Fatihah tetap sah. Atau nu kadua cek lo sapalih ulama calik di antara dua sujud rukun tawil sanu qasir, teu aya istilah qasir daya, tetap rukun tawil. Sehingga lamun dipanjangkeun ngalangkungan tahiyat dina calik teu naon. Tah ya. Jadi memang dina fikih mah teu kedah kaget ya. Berbeda pendapat. Nuju ka Punggulir Boyo aya istilah berbeda dalam fikih, yes. Berbeda dalam tauhid, no. Jadi kita tidak perlu kaget ya. Memang ikhtilaful ulama rahmatun. Dalam fikih terutama madhab anu opat ya, ulah dia madhab anu opat dina hiji madhab Imam Syafi'i antara qol qadim qol jadid berbeda. Nati kotok we lanan. Imam Syafi'i ngahukuman najis, Imam Abu Hanifah henteu. Atanapi orat salat nya, guruna Imam Malik orat salat lalaki asal nutupan jalan hareup jalan tukang. Muridna Imam Syafi'i antara tuur sareng bujal. Jadi teu kedah kaget. Berbeda dalam fikih itu adalah keluasan dalam fikih. Adalah rahmat untuk kita sebagai umat Islam. Ya, kecuali kalau sudah sampai ranah tauhid. Ngan sok aya deui masalah fikih dibawa kana tauhid. Seperti berbeda pilihan dina pemilihan presiden misalnya, eta mah masalah fikih, eta mah sanes masalah tauhid. Teu kedah jadi papaseaan. Dan Islam itu agama yang mudah ya. Agama mudah dan dimudahkan, jangan dipersulit ya, asal komo aya keterangan mangkul anhu referensi lain mah sangat mudah untuk memahami ilmu, terutama di pasantren-pasantren Jawa seueur buku-buku nya penjelasan dari Nabahsul Masail nya, atau penjelasan kitab-kitab fikih nya nutos di Indonesia kan dijelaskan, kajian-kajiannya sudah banyak ya. Ini sangat menguntungkan pada kita sebagai orang-orang santri Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk melawan ya. Ya, jadi waktu ayeuna teh bukan waktunya diam ya. Jadi kita sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah harus jadi Ahlus Sunnah militan. Ketika ada kesalahan dalam tauhid ya kita harus berani muncul meskipun banyak yang membenci, meskipun banyak yang menyalahkan. Karena sekarang bukan waktunya diam, tapi gerak melawan kebatilan, terutama dalam tauhid. Wayat ma'in wujuban. Teras oge deui musolli dina sadayana. Maksudna sadayana teh dina sujud kahiji, sujud kadua, calik di antara sujud kahiji sujud kadua kedah tumaknina. Hartosna tumaknina cicing dina sujud cicing, dina calik cicing, cicing ukuran minimal maca subhanallah. Kumaha lamun leuwih nya teu naon. Ngan khusus dina i'tidal atau calik ulah ngalangkungan karena zikir anu tos disyariatkeun. Beres eta rakaat kahiji. Kumaha rakaat kadua? Dina rakaat kadua apakah sama dengan rakaat pertama? Baca Fatihah lagi, ruku lagi, i'tidal lagi, sujud lagi, duduk lagi. Wa yaf'alu musolli melakukan rakaat selanjutnya, kedua, ketiga, keempat sebagaimana rakaat yang pertama, yaitu naon? Beres sujud kedua cengkat di kaluhur, maca bismillah rukunna, teras surat sunat eta mah nya, ruku i'tidal sujud. Nah ruku adalah rukun fi'li, berarti kadang pan anu henteu apaleun mah disangkana anu jadi rukun teh bacaanana, sanes bacaanana. Jadi salat itu adalah ibadah yang semua bentuk ibadah ada dalam salat. Ibadah hati ada niat. Ibadah ucapan ada maca Fatihah, tahiyat akhir, salam, sholawat. Ibadah pada melan, naon berarti ngadeg, ruku, sujud, calik, i'tidal, eta rukun pada melan. Maka ta'rif atau definisi salat adalah aqwalun wa af'alun. Cariosan pada melan nya anu dimimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku aweh salam. Eta salat cek agama. Cek agama sanos makna salat cek agama memang aya sababaraha. Ngan anu dimaksud dina fikih mah eta berarti ta'rifna. Barantos. Jadi rakaat kadua, katilu, kaopat.
ngan engke dina rakaat kadua biasana beres sujud kadua teh sunat tahiyat awal. Kayak tahiyat awal, tahiyat akhir. Tahiyat awal teh adalah tahiyat anu ayatna dina salat nu 3 rakaat maghrib atau isya 4 rakaat. Pasti aya istilah tahiyat awal. Tahiyat awal teh nyaeta tahiyat rakaat kadua sabada sujud kadua. Ari rakaat pertama mah sabada sujud kadua teh ngadeg, sabada nu katilu ngadeg, sabada kadua calik heula sanajan tu wajib. Namina tahiyat awal. Tahwat tasyahudul awal, tasyahud. Kenapa tahiyat disebut tasyahud? Ya cek ahli bayan mah istilah majaz mursal mimbabi itlaqil juz nabahasakeun sawareh tasyahud asyhadu alla ilaha illallah. Nu dimaksud sakabeh naon at-tahiyatul mubarakatuh. Nyapan tahiyat teh meureun henteu tahiyat tungkul. Berarti ieu majaz mursal mimbabi itlaqil juz'i wa iradatil kul. Tah tahiyat. Tah nya tahiyat awal berarti rakaat kadua lamun dina maghrib nya. Rakaat kadua dina isya jeung diuk dina tahiyat awal hukumna sunat. Artinya kalau dilakukan maka akan mendapatkan pahala yang sangat besar. Banyak kesunatan-kesunatan yang ageng ganjaranana. Terutama dina salat ulah ditinggal. Sadaya tahiyat awal jeung calikna sunat. Kenapa sunat? Karena bisa diganti ku sujud sahwi. Sujud anu dilakukan sabada atau satu acan salam ya. Satu acan salam. Sedangkan ngaran anu bisa diganti ku sujud sahwi berarti sunat. Beda jeung rukun. Ai rukun mah perkara nu wajib anu lamun teu dilakukeun. Misal urang tos suruh sujud kari-kari hilap tadi teu maca Fatihah nya enggal deui balik di kaluhur. Henteu sah. Fatihahna lamun Fatihah teu sah nya berarti batal salatna lamun teu digantian. Jadi sunat abad bisa diganti ku sujud, rukun itu bisa diganti. Mungkin besok urang ngabahas rukun salajengna anu kadalapan oge anu katujuh dalilna naon hadisna naon insyaallah dina waktos nya upami urang panjang umur mudah-mudahan disehatkeun mudah-mudahan manfaatna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.